Oh, saya. Nyatu. Dahan lagi, hai. Lain makan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Atas pahala bagian boleh lah. Hirup mah kudu dibawa santai. Sanajan neng teu bogoh ka Aa Sule. Aa Sule mah tetep cinta. Cinta ge love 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 you. Isuk-isuk mah anu ngeunah mah ngopi, tapi kopina eueuh. Lah mending kieu mah, mending nyanyi bae lah Aa Sule. Coba di gitarna dicoba. Cangeunaheun. Sugan awewe resepkeun ka abdi. Kini sendiri di sini mencarimu. Isuk masuk aya cewek lewat biasa lah. Yuk beres ini yuk. Cong, serangan nahan dirinya pepanasan siga boga penyakit kurap bae. Ya Allah, bae kuat menang. Bisul, elau, kurap. Abis be aya. Loba. Terus yuk beres yuk. Ayo. Bos, pada di dieu mending hayu ngilu jeung aing. Embung, enak ini ya. Luar parawan. Eta parawan, parawan sia kadang geus balek bae. Ya umis aing. Elek aing, ya aing. Ih. Oh geus ge aing nek ngiluan di dieu. Ngiluan sugan aya parawan teu ngalewat di dieu. Eh, sia alunyak aing. Ngalunyak kumaha anjing sia teh? Geus mau balik aja tuh. Woi, ngusir. Oh. Ih. Oh Geus balik geus. aja tuh sia. Oh geus ge. Geus mau bagian aing. Oh geus. Jeung sia mah musyrik aing. Hu. Bodoh Mana amat. jeung si Sule aing. Hu. Yuk parawan lewat bae. Pas amat si komet eueuh parawan datang. Kan mantap aing eueuh saingan. Hai teh. Punten sareng saha nya A? Atuh. Ih, henteu kenal pugu mah. Kenalan ya. Atuh. Siska. Mantap pokoknya mah. Kamu Nya. mana? Wangi. Itu ulin aing mah. Ih, hampura A, neng mah tara diulinan. Terusnya ke kuku naon? Nya. Punten A. Banyak teh. Ya ada budak awewe eta. Aing, aing kok tumek anu weana. Kumaha anu utama aing. Aduh. tadi kapanggih si Acong. Di mana? Di ditu keur nangguan cewek. Oh, kabogoh naon eta? Teu nyaho ngomong nangguan cewek. Geus ayo urang teangkeun yuk. Eh, ke heula panas tapi na kuari mah. Hayang naon ge? Atuh urang nyanyi heula nyanyi. Geus ayo. Kayak urang tong si Acong. Urang tapi intip heula amun aya cewek urang. Cewekna kagrebeg urang. Oke siap. Nah, Ces, tahu ya. urang ayo. Ayo. Yuk, diuk lah. Diuk. Oh, geus. Nyanyi naon, nyanyi naon? Nyanyi cintaan Abang Sule. Oh, geus. Kumaha kumaha? Kemari. Eh, ulah eta ulah eta. Naon teuing? Nu lain kopi hitam. Oke siap. Yuk. Kopi hitam, kupu-kupu. Kopi hitam japai. Asik. Yuhui. Kopi hitam japai. Asik. Aye, yo. Hey. Yo. Hey. Yo. Hey. Yo. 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 Tong naon nyanyi lagi. Hei, urang teh si Acong yuk. Saya lah. Tapi urang di kebon heula. Oh. Ngintip. Oh. Oke siap. Oke. Ces. Berangkat. Ayo berangkat. Woi, Le. Hei. Si Acong eueuh bae nya. Ka mana nya? Ku aing dek digerebek ieu tadi nama. Oh, oh. Baru kumaha nya? Coba intip deui yuk urang ka belah ditu yuk. Ke belah mana? Tuh ka ditu yuk. Heula di bae heula kedeung. Di bae. Di bae oh aya. Geus ayo di bae urang. Saya. Ah, waduh. Otak kayu. Gang. Kunaon sia? Najong aing. Coba kade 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 kade. Naon? Aing bogoh ka eta sia bom. Berak we teh aing bogohan ka sia jelema kuplut kitu. Tuh aing ganteng nanya. Geus teangkeun bae ka imah. Ayo ge. Ayo. Oh, ya, ya. Tuh, cewekna tuh nu ka dieu nyamperan. Itu tah. Dulu. Ayo coba kadinya urang. Tanya nya kena. Ya, siap. Hai Neng, Kah, arek ka mana? bade ka hareup. Oh, boleh kenalan enggak? Ulah teh, si eta mah kuprut. Gitu sia. Si eta mah naon tilok mandi kuprut deui. Tuh aing doang masih ungu. Entos entos saudara neng. Punten ya arek ka dieu heula. Naon teh naon karung naon? Pas ya ungu. Heeh. Ya, sakitu kuprut mah hideung tuh Oh, kali. nah. Kuprut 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 kuprut. Eta si awewe. Gua yang diajak kenalan. Luar rasa amat. Sok gelis dia. Bangsat lo. Adina bae teh panggil torok ku aing. Bak. Mun, sia kenal teh si jelema nu tadi. Henteu emang kurang kitu. Nayaan bae sareksek aing mah. Lian banget aing. Ya panas ini ya. Oh, apa aing aing di mana ini? Itu aing. Apa aing awalnya ini? Eh, ya ini. Ini alasan apa sih ini? Capek amat ya, belanja. Ih, sesuai nih. Ada anak weh. Weh, weh. Woi, lagetan aing bae dia. Demi supaya rame. Dia tadi ngadikitan gebetan aing deui. Goblok dia. Lu mana? Tadi teh anu geulis tuan. Pemasakan sia, gebetan sia deh. Eh, belum tuang aing. Aing kadoang dulu ge ganteng nasi aing. Salam lagi aing. Nak ugrut deh. Hadio. Woi, bom. Geus lah aing menek balik lapar beuteung, geus sigar ke ditu. Ke ditu balik. Pon, aing rek balik heula. Kamu sia ka ditu. Heuh teh, abdi nak ngomong. Naon? Perlu bi mah. Atuh geus dieu heula. Aduh. Eh. Ulah sok bobogohan deui jeung si Sule, jelema kuprut kitu. Bobogohan bae. Eh, si Sule mah naon kuprut? Eh, baju ge sareroe ka dieu. Doang anak pemulung. Ngisinkeun masyarakat bae. Eh, Masa kos kitu sia. Anya ka bogo teh eh baju soe ka dieu. Kos ngambai ka sisi. Eh, manya. Eh, neangan mah nu pake jaket kieu yo. Set kieu yo, kapan kieu kapan. Pake kacamata, topi, tah nu ganteng, nu kaya boga mobil. Eta mah nu jelema kota. Terus teuing biang. Ketarana sukses. Mohon. Geus segera ka ditu geura mam heula. Nya. Oh, geus segera ka ditu.